Tuh, teu bisa ngomong, teu bisa ngomong, lembur betot ai. Itu polisi. Henteu ai. Hah? Encan, teu bisa ngomong arikeun mah. Geus pol. Ayo potong, ayo tuh jabrak tuh ngurutang kitu lin. Aduh, aing aing teh tokong si payu her aing duit mubah geuning kata kapake. Duit buah mah gawe iya aing ge nyaho. Nu mah ada gawe bayar teh duit. Ngalana ulah tingkah nya euy. Hah? Kudu sungut teh. Ka dia nuturkeun. Mati sama ini kan ya. Hah? Kalau kambek Hah? Baru bedan. Ini gitu lagi. Apa tengah sedih ya? Hah? Ayo biasanya baru grup lin. Ya maksudnya kan aneh teh kasih tinggal kali itu nih. Kayak iya. Jadi kadelan ya. Heula. Tes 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 tes. Ih, siapa lagi? Jadi rasa nih, Pak. Sekali lagi, ulang sekali lagi. Hah? Salah. Embung ah. Bisi tak lihat modal. Atuh gampang, Bu. Gini, Bu. Hah? Salah. Embung lah. Mata lihat ngising. Engke bisi itu bisa modal. Gampang, Bu. Ih, gini Bu deui. Asem. Asem mah kecut lain, Mang. Heeh, Mang. Ieu mah asem asli. Asem asli. Tapi nu rasana asem asin anu rame-rame aya teu, Mang? Aduh, asem. Asem mah kecut teu, Mang? Nya kecut lah, karena ge asem. Ih, kela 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 kela. Asem asem, Salah, asem manis. Kecut, asem kecut. Awas, Asem asem, jamaknya. Asem kecut, asem kecut. Oh, manehnya. Nu ngaruksak pasaran urang. Geus genah salak manis disebut asem. Rusak naon? Irilin maneh. Beda urang ganteng. Ah, ayo nu ngomong cenah urang siga Stefan William. Stefan William. Yo os mun maneh kasep siga Stefan. Tan. Bapak tanya anjing bapak, orang ngahulang. Action tuh. Encan. Mulai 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 mulai. Mulai mulai. Asem asem teuing atuh. Atuh Mang di mana-mana ge asem mah haseum. Jadi eta mah meuli ieu. Ah. Teu eta mah haseum lah haseum kacida. Eta mah atuh kudu dibeli Mang, da geus dipurak. Teu ah, moal jadi meuli. Ah. Ini hasem-hasem teuing atuh asemna. Asem kumaha Mang? Teu ngeunah. Hasem eta mah asemna. Di mana-mana ge. Di mana-mana. Ieu pan euy. Mang nya hapus ya. Hah. Si asem-asem teuing ieu asemna. Kumaha tuh Mang? Sugan aya nu astagfirullahaladzim. Mana hapus kayak banyak kayak yang ada kesalahan. Hah. Gimana nih hasemna beda? Tadi mah teu kitu nya. Kela kela kela. Ieu mah geuning kieu rasana. Luas aing. Si Wahyu mah lagi. Kayak cek gitu ya. Saya gitu. Gitu gitu. Sekarang saya gitu cek cek. Luas. Najis. Tadi tadi teh. Sekarang saya. Hah. Gimana nih hasemna beda? Geuning kieu rasana. Kumaha di Mang? Asa nyatu celem kamari hasem. Salah. B. Hapus. Hah. Ieu mah ning haseumna beda. Beda kumaha deui, Mang? Beda haseumna. Ngan Cut. Ngegigig wae. Ngegigig. Hapus. Aing terus sampai ekspresina geuning. Jiga nu panik. Balik Cim. Hah. Ih, itu tuh. Tuh, ya, sorry baik. Jangan bikin saya. Ya, yang jadi kuya ya. Siapa teh geuning? Kamu. Hah. Ieu mah ning kieu beda rasana. Iya deui bae. Aing uning beda kumaha? Ah, beda ieu mah haseumna. Soalna sayur ge lamun geus lawas mah haseum. Ketek berdiri berdiri. Basi kumaha atuh, Mang? Cut. Ah. Kalah, ieu mah kalah listen seserian kan. Basi kumaha atuh, Mang? Heueuh basi. Pan sayur ge lamun geus haseum mah basi lila. Terus ieu kumaha, Mang? Ek dibeli moal? Tuh hayang teuing cung pangneangan nu amis. Beuning langsung ka dinya. Terus ieu kumaha, Mang? Ek dibeli moal? Tuh hayang teuing da haseum. Bayar atuh nu tadi tilu. Atuh lamun kudu dibayar mah jung pangneangankeun eta nu asem rasana nu amis. Ah, enggak sekali. Tuh hayang teuing aing kudu mayar mah. Daek aing mayar. Terus. Action. Can di action tadi. Nah itu. Aing tadi action kan sok eta. Eta eta geus semangat geus lapar hayang ngomong ya. Bayar atuh nu tadi tilu nu diasaan. Tuh hayang teuing aing kudu bayar mah. Mun hayang dibayar mah jung neangan haseum nu rasana basi basi eh. Nu amis kumaha atuh, Mang? Da asem mah euweuh nu amis ieu. Kumaha sia? Dah. Nah, sok baik deh. Nu amis kumaha atuh, Mang? Da asem mah euweuh nu amis ieu. Kumaha sia be atuh lah. Nu penting mah aing mah hayang mah nu amis we. Aduh. Cut. Jalan ngomong ngomong. Molin. Udah parem-parem si Wahyu mah. Nyimak nyimak. Bapak bapak. Sok. Buka heula mana yang eta kacamatana. Ami kaciri. Gitu, Lin. Berarti bapak jikana tadi mulai nanya. Kunaon sih pamajikanna? Lah, biasa lah dia awewe eta hayang. Eh, Mang, enak tadi arek kawin sih? Kawin. Enak pisan. Kurang hanjakal. Hanjakal kumaha? Kurang detik. San. Mang, kawin sih enak kan tadi? Tuh, Sok. Action. Salah. Tuh. Action. Salah. Heeh. Heuh nya, awewe mah resepun pisan kana aduh pabeulit geuning. Amis teu salakna. Amis lah. Ieu mah salakna ge. Amis teu salakna. Amis lah. Ieu mah salakna ge perkawinan antara kadu jeung salak. Salak jeung kadu. Ya skripnya emang gitu sih skripnya kan dari bawah. Yes? Yo. Ari kitu bisa salak jeung kadu dikawinkeun? Puguh henteu. Salakna leutik teuing. Bisi katindihan ku kadu. Kumaha deh? Kaduna gede teuing. Kaduna gede teuing. Bisa diterima. Siap. Saya tunggu. Karena kalinya. Yo. Siap. Sok. Kamera rolling. Action. Kieu, kieu. Wah, yuk geus lah kieu sampai. Ayo. Anjis. Kira semangat, semangat kita. Semangat ayo. Yuk. Yo. Yo, yo, dua, tiga. Wahyu. Ih, aing aing sepal demi Allah jalenan demi Allah.